Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, Mang Jaya tiasa nepangan mitra deui para wargi dina dongeng karangan Ki Leksa. Ayeuna Mang Jaya bade ngabantun carios Randa Bengsrat. Euleuh euleuh, mangga atuh nyanggakeun ieu Randa Bengsrat kasugri kaum dangu sadaya, mugi-mugi tiasa dianggo hiburan pangbeberahmana. Mang Jaya ngahaturkeun nuhun, mugi-mugi urang salamina aya dina kawilujengan, salamina aya dina palangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Kitu nya para wargi, dongeng-dongeng ti dongeng ka dongeng rupi-rupi dongeng Mang Jaya nya para wargi. Tipe na model na gitu nya rupi-rupi wargi, sadayana ge ngagambarkeun kaayaan. Kaayaan teh nya rupi-rupi para mitranya. Pami dongeng ieu Randa Bengsrat panginten. Naon sih Randa Bengsrat teh? Oh, di pada uninga sadayana ge. Eleh, mangga atuh. Ayeuna teh para mitra ti karaosnya para wargi atuh nincak bagian ngaran. Aya paribasa para mitra, paribasa Sundanya para mitra. Ieu cenah para wargi sadaya atuh, ieu dagang oncom rancatan emas. Dagang oncom nganggo rancatan emas, jadi paribasa nu teu akur cenah para wargi, janten teu sesuai sareng kondisina. Ai dagang nu didagangkeun oncom teh ngagunakeun rancatan emas, janten ageng teuing biaya produksina. Ada mangga ya paribaos ya para mitra, mangga atuh. Mangga urang hanca we dongengna nu mungaran para wargi Randa Bengsrat karangan Ki Leksa dina bagian kahiji. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade mitembehan dina hanca enggal judulna Randa Bengsrat. Iya iya. Randa Bengsrat para mitra judulna teh cenah, mangga urang sami-sami hanca ieu dongeng. Ayeuna bade mitembehan kahiji atuh para wargi, mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun. Ieu dongeng dikarang ku Ki Leksa kahaturkeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Saur Ki Leksa bilih anu kasabit nami kasebat tempat hapunten cenah sanes dihaja, da ieu mah mung sakadar karangan cenah para mitra. Bilih anu kasebat tempat hapunten cenah para kadari sakali deui sanes dihaja. Da ieu mah mung sakadar kaleresan wungkul. Margi ai karangan teh ya cenah para mitra, saur Mang Jaya ge cenah sering disebatkeun di hade-hade sangkan sae, di alus-alus sangkan payus, di reka-reka sangkan siga. Para mitra wilujeng ngadangukeun dongeng enteng judulna Randa Bengsrat karya Ki Leksa dina bagian kahiji. Para mitra kaum dangu, kocapkeun panon poe moncorong di beulah wetan. Cahayana sumebar nyaangan buana panca tengah dibageakeun ku recetna sora manuk nu patemalan jeung pada baturna. Cai Ibun masih keneh ngagarenang dina tungtung daun pating carela katojo ku panon poe. Si Karmin ngagedig leumpang bari ngajingjing jejer useup. Sarta dina cangkengna ngagantel korang leutik, parat jalan desa bras ka jalan satapak, nu tuluyna ka walungan Cipeles. Jalan nu disorang nurugtug mudun rarambu jalan ngagarisan kana beungeut, tapi si Karmin teu galider, jongjon leumpang husu naker. Akhirna serog ka sisi walungan reg eureun heula. Panon melong kana cai walungan nu pating rariak jeung umpal-umpalan. Lila-lila gek diuk dina batu bari ngarahu. Nah, Cipeles kasohor loba laukna, malah cekolot mah cenah aya sirawing, lauk pasesaan Kangjeng Pangeran nu dialungkeun deui ka walungan. Cing aing rek nyobaan nguseup lah na aya nu beunang atawa moal kitu. Aduh, moga-moga we balad sirawing mere rejeki ka aing, kitu ceuk si Karmin. Terus masang eupan dina useupna sanggeus rengse lung ka cai. Atuh lep useup ngalelep si Karmin diuk bari mencrong ka cai walungan. Sanggeus rada lila para mitra sadaya, useupna karasa aya nu nyangut nud nud sewot. Aya nu mawa si Karmin rikat mecatkeun useup, tapi para mitra hampang teu beunang naon-naon. Jadol sia naon anu ngahakan useup aing atuh. Si Karmin meni deg-degan hatena ambek ngadadak jadi ngahegak siga nu cape. Tuluy masang deui eupan dina useupna. Kitu jeung kitu we meunang sababaraha kali nu akhirna useupna disanggut. Ku keuyeub sagede peureub si Karmin gegelendeng bari ngajejek keuyeub nepi ka remu. Ih, sia aing mah lah. Lah ka dilebok keuyeub. Cenah naon geus meunang nu kitu patut dasar saton geus puyung sia. Mata kahareup, leumpang kagigir, beungeut nyang hareup ati mungkir, dijajak sia ku aing. Pokna. Bari tuluy ngaleos rek pindah ka nu leuwih alus tempatna. Si Karmin maju ka hilir luak lieuk neangan cai anu liuh anu sakira loba laukna. Serog ka handapeun tangkal baru gek diuk dina akar. Lung useupna dialungkeun kana cai. Si Karmin ngaheot bari melong kana useup. Panon poe beuki luhur, hawa beuki panas karasana, tapi si Karmin can bebeunangan. Useupna mineng aya nu nyanggut tapi laukna mah taya nu beunang siga nu palalinter naker. Lila-lila si Karmin bosen nguseupna pindah deui beuki ka hilir. Nyaan sial gara-gara si keuyeub ranggaek. Na kamarana nya lauk teh atuh meuni eueuh hiji acan ieu teh. Na beak lauk teh kitu atawa keur nyarumput dina liang. Cek si Karmin bari lantrak lintrik. Useupna dicecekel bari neangan kawalungan. Bari nempo kawalungan sedengkeun beuteungna geus karasa lapar. Atuh gek diuk dina akar cangkring sisi cai muka timel tuluy dahar bangun nikmat naker. Sanggeus seubeuh barang dahar si Karmin nguseup deui tapi tetep teu bebeunangan. Sedang poe beuki burit panon poe geus dengdek ngulon. Malah akhirna mah jiga adek kana embun-embunan gunung. Si Karmin rumahuh leumpangna asa jajarig jegan lalungse bakat ku cape. Tungtungna beak pangharepan leos init ningal kedua lungan muka ka jalan muru ka jalan satapak. Maksudna rek balik ka imahna. Sajajalan gegelendeng bae da puguh teu bebeunangan, ras inget ka indungna nu tangtu ngarep-ngarep ka sarta nunggu-nunggu laukna meunang nguseup. Wah, lengo-lengo teuing mah lah. Useup pelung batur sia. Kerentes hate si Karmin. Bari tuluy ngingkig teu luak dieu. Serog ka jalan desa tuluy leumpang maju ngetan ngagedig siga nu rusuh. Beak pengkolan beras ka pasawahan tuluy leumpang mapai galengan sawah. Motong jalan dahayang buru-buru tepi ka lembur jeung deui aya niat rek ngaliwat ka balong Haji Manan susuganan keur simpe. Samemeh suruh panon poe si Karmin tepi ka nu dijugjug. Manehna ngarandeg bari luak lieuk bisi aya jalma lian di eta tempat. Tapi simpe da geus burit. Bujang Haji Manan geus balik da tereh magrib. Aman sia batur. Ken sia lah diala laukna ku aing lah, heng nyaho sia lah. Karmin bari ngeteyep para mitra sadaya. Harita teh ngadeukeutan balong tapi mameh tepi mencrong heula ka saung rangon. Bisi aya keneh jalma. Sanggeus tetelayen simpe si Karmin nyempo dina rungkun cau. Masang eupan dina useupna tuluy dialungkeun ka balong jajantungna ratug hatena deg-degan. Nud nud seot kiriwi lauk mas sagede tampah ngagulawing. Dina useupna si Karmin bungaheun sakilat lauk ditewak dilaan tina useupna tuluy diasupkeun kana korang. Hiji tah aing peres ye. Pokna tuluy ngalungkeun deui asup ka balong. Dina waktu anu ngan sakedeung si Karmin geus meunang genep lauk mas nu sagede-gede tampah. Si Karmin atoh nguseupna beuki anteng da puguh kitu kahayangna. Reungit jeung rametuk nu napuk kana beungeut teu dirasa. Perhatian museur kana euseup, useup giriwil deui giriwil deui. Meuni asa babarieun da puguh di balong eta mah laukna loba jeung lalineuk. Reup sareupna kaayaan jadi remeng-remeng. Si Karmin inget kabalik tuluy cengkat lalaunan tuurna titingkuheun. Balas lila teuing diuk ari korang jadi ampeg pinuh ku lauk emas. Malah sawareh deui mah kapaksa dikerong sabab korang meuni teu mahi. Kieu we nguseup mah lah. Sarua we ge laukna ha. Sanu rek nyangka lauk ti balong lah. Cek si Karmin ngomong sorangan. Tuluy ngaleos ninggalkeun balong jalana ngahaja mabal mapai kebon jeruk nu berasna ka kebon awi. Teu kacatur para mitra di jalan mah. Si Karmin geus tepi ka imahna. Kasampak teh indung bapana keur ngadaweung di tepas nyang hareupan cempora dina meja. Barang joa si Karmin duanana curinghar. Nah, burit-burit teuing Karmin. Ulah sok kamalinaan teuing, euy nguseup teh kudu inget kana waktu, cek bapana. Nu katelah Mang Seno, ari indungna nu ngaran Bi Urmi teu ngomong ukur neuteub ka anakna nu ngajingjing lauk emas. Resep tuh da Pak, ieu laukna Pak, nu gede jeung dintu Pak. Lumayan lah keur deungeun sangu. Malah dijual ge moal burung payu, Pak. Si Karmin ngajungjungkeun lauk nu dikerong paroman marahmai. Waduh. Di mana meunang lauk emas, Karmin? Mang Seno olohok ti Cipeles, Pak. Bari ngalewas ka dapur sieun bapana nanya ka papanjangan da sieun kanyahoan Rusiahna. Nanyaan kitu. Useup ti walungan meuni lauk emas wungkul asa curiga bapa mah. Mang Seno ngareret ka pamajikanana nu can wani loba cumarita. Lah teuing kuring mah teu nyaho atuh. Oh, tapi baju ge kungsi meunang lauk emas ti Cipeles basa nguseup jeung Ki Masrip. Heueuh, piraku si Karmin ge ngabohong. Akhirna Mang Seno jeung pamajikanana jarempe. Pating haruleng siga nu boga kabingung ari si Karmin buru-buru mandi. Geus mandi tuluy disalin kop kana sarung jerut turun bari ngomong ka indungna. Ngagoreng dua mah kuring hayang dahar. Nah, tuh bakal turun rek ka mana heula, Min? Rek nepungan heula si Komed mah, isukan rek aya rek diajak nguseup. Indungna geus ngabrek ngomong tapi si Karmin ngaleos manten. Tuluy dileg-leg ku poekna peuting. Atuh Bi Urmi teh para mitra ti loba carita. Jung nangtung tuluy kapawon rek ngumbah lauk nyumponan pamenta nu jadi anak. Ari Mang Seno tetep ngarasa curiga can percaya kana hasil pagawean anakna. Tuluy nuturkeun ka pamajikanana hayang nempo lauk meunang nguseup tea. Barang serog ka dapur meuni olohok nempo lauk emas meuni rampag. Gedena ampir sarua kawas-kawas meunang haja ngabibitkeun. Piraku lauk walungan meuni sarua kieu. Jeung deui piraku lauk emas wungkul. Bari mencerong kana lauk emas anu mayak dina ayakan, sawareh geus dibesetan ku Bi Urni. Nah, loba-loba teuing pikiran atuh da di walungan ge loba lauk emas mah. Ieu mah kaparengan we meureun. Ih, ari jadi kolot mah kudu boga hate rangkepan atuh. Kudu boga saku dua. Percaya teuing ulah, curiga teuing ulah. Sabab anak urang teh geus pada nyaho apan. Boga sifat lenger matak jengkel ngawarahna. Piraku manehna poho deui apan si Karmin kungsi newakan hayam batur tukangeun imah. Lah, eta mah bareto basa manehna keur kagok cenah. Pan ayeuna mah geus sawawa, geus kasebut dewasa. Piraku rek itu wae. Moal lah kuring mah percaya, moal ulah ulu ala kana barang batur si Karmin mah. Pan geus sideng ayeuna budak teh. Bi Urmi keukeuh mangmeunangkeun ka anakna. Teu rido mun si Karmin disangka ulu ala kunu kanu batur. Tah salah teh pikiran teh. Lain pikiran kolot nu kitu mah bisi maneh teu percaya. Urang buktikeun isukan dedengekeun bejana ti batur. Mun si Karmin kumawani ulu ala kanu batur rek diwarah ku aing. Ceuk Mang Seno bari cengkat tuluy katepas deui bari jamedu. Heuleut sawatara waktu di dapur kadengen ngagoreng lauk. Seungitna ngahiliwir tepi katepas malah Mang Seno ge meuni kumetap kabitaeun. Keur kitu torojo si Karmin datang kalacat ungah barang rek bus ka tengah imah dipegatan ku bapana. Diuk heula Min tong wakah jero imah. Ya naon Pak? Si Karmin katara bangun reuwas. Gek diuk dina korsi para mitra jajantung ngadak-ngadak ratug. Da hatena mah geus rumasa boga dosa. Ari maneh ti mana nguseup teh Min? Beg hate si Karmin reuwas. Geus teg boga sangkaan yen bapana curiga ka manehna pedah mawa lauk emas meuni galede. Tapi si Karmin geus mindeng ngabobodo ka kolot tara eleh akal pikeun ekol. Atuh harita ge bisa pisan nyumputkeun semu pok ngajawab. Ari bapa, pan tadi geus disebutkeun Pak nguseup ti Cipeles. Nah make nanya deui Pak, siga teu percaya ka anak teh. Ih, lain kitu Min, bapa mah hayang nyaho sot, hayang nyaho we atuh. Sabab ari kolot mah teu boleh melang jeung hariwang. Bisi anak manggih kacilakaan. Manggih kitu manggih kieu, manggih picilakaeun, ulah kaget ditanya kitu kudu jadi kolot teh da sakuduna tatanya ka anak kolot mah. Oh kitu. Nya kitu we tuh palah ti Cipeles nguseup teh. Karmin rada teu puguh ngomongna jajantung ratug loba kasieun. Hari ini make jalan mana? Di Muara Cicapar. Hari balik make jalan mana? Ke Katonyong, jawabna asa-asa da bohong. Kajeun atuh ari kitu mah. Siga tu dahar heula, ge mun geus dahar ka dieu deui urang ngawadul jeung bapak. Si Karmin atoheun buru-buru cengkat da beuteungna geus lapar. Sadatangna ka dapur tuluy ngajemprak dina samak. Yang hareupan sangu jeung goreng lauk meunang nyayagikeun indungna. Teu tatapasini deui celebak dahar meuni cacamuilan, ponyo naker. Indungna ge kabitaeun tuluy ngamairan dahar padahal mah tadi teh geus geus. Basana teh pakabita ku hulu lauk cenah, tapi ari nyewol punukna heula. Para mitra kaum dangu, sanggeus rengse dahar si Karmi nepungan deui bapana. Bari terab sababaraha kali meuni pating eureuleu sedengkeun indungna trong-trang meren-merenkeun piring kotor jeung ngampihkeun goreng lauk katut sangu. Nah, sakedeung teuing dahar teh Min. Henteu Pak, alhamdulillah sakitu mah meuni seubeuk ieu beuteung teh duh. Si Karmi nepak beuteungna gek diuk dina korsi. Min, urang lalamunan jeung bapak. Ngalamun naon Pak? Hayang boga kapal? Geus lain, ieu mah lalamunan enteng. Lamun bapa diparengkeun gering narek ngabelaan ka bapak. Atuh puguh we Pak, pan kuring teh anak bapa anu ngan hiji-hijina. Pira aku rek tega ka kolot nu gering tangtu dibelaan ku kuring Pak. Jawab Karmin dari anaker. Syukur. Memang eta nu diharepkeun ku bapa ge, tapi ayeuna hiji deui jawab ku maneh. Mun maneh nincak disalah narek sanggup tanggung jawabna. Naon contona Pak? Karmin deg-degan ngobrolna teu pati daria da sieun katohyan. Contona kieu nya Min. Mun maneh boga salah ka tatangga atawa milampah pagawean jahat, na daek tanggung jawab? Daek lah. Karmin ngajawab tandes tapi hatena miris. Mun maling barang batur sanggup narima hukuman? Sanggup we asal bukti. Syukur ari kitu mah. Tapi sanggup kumaha? Ah, mah we nurutkeun ka hayang nu ngahukum asal kaharti we moal burung dijalankeun ku kuring Pak. Syukur atuh namat ulin. Rek ulin mah moga-moga ulah aya kajadian matak pikasusaheun. Sing ayam tentrem salilana nya. Mang Seno bangun hariwang bisi aya itu ieu nu tumiba ka anakna jeung ka manehna. Karmin ngahuleng siga nu beurat bubujur. Hoream rumeng rumingkang memang satadina matas dahar terek ulin deui. Da aya jangji jeung sobat narek ulin ka pajagan, aya lalajoaneun tapi ngadenge omongan bapana kitu hate Karmin jadi teu puguh rasa. Tungtungna ngahuleng siga nu bingung teu wani cacarita deui. Torojol bi Urmi gek diuk gigireun Mang Seno. Moal ngasaan goreng lauk bapana? Ah, keun bae isukan ayeuna mah reungap keneh. Kajeun atuh da aya keneh, malah mah rek dipinang da lo. Loba itu yeuh ngara awet, jadi goreng mah olok. Bi Urmi bangun bunga. Sabab geus 3 poe dahar teh tara aya deungeunna ari ayeuna boga lauk sakitu lobana. Heueuh. Dikumahakeun we lauk mah da loba carana lah. Mang Seno teu pati berag rarasaan mah geus teu bisa dipaling. Tetep boga rasa curiga ngan teu wani tog moal nyaritakeunana. Peuting eta si Karmin teu ulin kalah bus ka kamar, ngagoler dina dipan panon mencrong kana lalangit. Culang cileuk bari nyawakan nyawang kanu anggang mikiran kajadian tadi. Tapi saeutik ge teu boga rasa haneueul sabab si Karmin teh di lembur eta mah geus kasohor bangor jeung lenger loba carekeun batur. Lila-lila nyeh seuri sorangan tuluy ngagerendeng lalaunan. Hehe. Ari bapa nah pikiran teh bet kawas bolon. Lauk meunang ti mana-mana sarua. Ngeunah jeung moal mata kureuk deui. Nah, make mikiran nu lain-lain. Dasar kolot bodoh teh kanyaho. Paingan malarat wae da balegug geuning kolot teh. Kitu cek si Karmin. Tuluy nyangigir peureum bari ngarengko dina jiga kuuk. Dipikiran si Karmin estu mah hiwal pisan hese diwarahna susah dibebenerna, kalakuan minculak beda ti batur, reup sare tibrana keur kawan tutas dahar seubeuh. Adi-adi sareng para wargi sadaya, duh kalakuan si Karmin teh awon pisan. Kitu tah. Kakolot wani nyebutkeun cenah balegug sagala. Eta teh kacida awonna goreng patut kalakuan si Karmin teh para wargi. Tah kitu atuh. Janten ulah diturutan kalakuan si Karmin mah yeuh. Kanu jadi kolot tong boro model si Karmin kitu. Atuh nyebut, "Wah, bapak mah kumaha teh?" Kitu oge geus kalebet dosa cenah adi-adi. Boh ka indung, boh ka bapa kitu. Numawi sing hade-hade basa, sing hade-hade tata kanu jadi kolot. Da tata basa mah teu kudu meuli, mangga urang teraskeun deui. Kocapkeun isukna kira wanci haneut moyan, Karmin ngadaweung dina bangbarung. Panon melong kaburuan neuteub anak hayam anu keur ngudag-ngudag ku kupu. Ari Mang Seno keur ngagusrek ngasah ngarit, ngasah arit rek ngalajarami keur parab sapi da boga sapi hiji meunang nengah. Sedengkeun Bi Urmi para mitra, harita keur nguprek we di dapur bari ngadagoan asak sangu, seeng nyeng sreng saheng gigireun aya pendil ngagolak nyaeta keur minang lauk mas tea. Keur kitu kurutak aya nu datang hiji lalaki dibarengan ku hansip. Barang tepi ka hareupeun imah reg areureun melong ka Karmin siga nu hayang sidik. Karmin samar polah teu daek nyarita. Aya bapa Min? Cek hansip bari neuteup. Aya nuju ngasabedog bari nunjuk ka pipir imah. Hah? Ngasabedog? Hansip reuwaseun tuluy ngareret ka pipir. Saha Min? Cek Bi Urmi ti dapur. Semah mah nanyakeun bapak. Torojo Bi Urmi nyampeurkeun. Barang ret ka hansip meni ngagebeg reuwaseun hatena ujug-ujug boga sangkaan goreng. Bari ka saha jang Atang? Cek Bi Urmi melong ka hansip anu ngaran Atang urang Sukatali. Punten Bi aya peryogi ka Mang Seno? Mangga atuh kalebat da kalersan mangga ge aya. Teu acan mios ka leuweung, sok calik ujang. Nuhun Bi. Hansip jeung baturna arasup gek dariuk dina korsi. Ari Karmin ngaleos ka dapur teu wani nyang hareupan Semah. Sabab hatenya jadi honcewang loba kahariwang mun kongang mah hayang ngaleos indi. Harita Bi Urmi ngabejaan ka Mang Seno yen ditepas aya Semah. Puguh we Mang Seno reuwaseun jung cengkat bari nanya ka Bi Urmi. Semah ti mana atuh? Yang Atang urang Sukatali nu bareto kungsi ngajual peuteuy ka urang geuning. Nu hiji mah teuing saha kuring ge teu wawuh. Buru-buru teangan atuh ka ditu tepungan bisi aya naon-naon. Bi Urmi hariwangeun hatena deg-degan. Mang Seno teu ngomong deui tuluy nyampeurkeun ka Semah ari arit nu meunang ngasah diselapkeun dina bilik. Ai geuning jang Atang aya naon ujang? Asa reuwas teuing. Mang Seno nyolongkrong ngajak sasalaman ku hansip di tampanan bari ngajawab. Ulah reuwas-reuwas da moal matak naon-naon Mang. Ih, ai kareuwas mah tetep aya ujang sabab wayah kieu geus kasemahan ku hansip. Sahanteuna we hate mah sok gegebegan. Bising aya itu ieu, ari ieu saha? Mang Seno nunjuk ka Semah nu hiji deui. Ieu mah Kang Udung rencang Haji Manan tatangga abdi. Sumo abdi teh pun Udung di Sulkatali. Cek Udung tuluy ngajak sasalaman ka Mang Seno ku Mang Seno di tampanan. Nuhun atuh Ujang. Tiasa tepang sareng Mang nanging naon atuh nu saleresna ieu teh. Punten we ku Mang enggal ditaros. Pokona mah hayang buru-buru copong lah bising aya kaperyogian penting. Ah, kieu Mang, kuring teh ge bungahnya sabab gasik ditampi enggal dipariksa. Kieu tujuan kuring teh Mang tadi teh subuh keneh aya nu datang ka rorompok. Si oreng teh Haji Manan. Mere beja yen kaleungitan lauk di balong teras ku kuring dipapai ditatanyakeun nya mangilaratan. Sarta akhirna tepi ka dieu. Karek nepi ka dinya omongan hansip. Mang Seno geus ngagebeg sabab kahariwangna jadi kanyataan. Terusna kumaha Ujang? Kieu Mang. Kamari teh kira-kira 5:30 sore tatangga Haji Manan nu ngaran Sarkum ka sawah rek ngocorkeun cai. Dahan apa binihan di sisi balong aya nu ngajentul bari nguseup. Barang rek disampeurkeun kaburu ngaleos bari ngajingjing lauk. Satuluyna Haji Manan jeung badegana nu ngaran Udung tea nempo ka balong. Ari ka sampak teh nya cenah. Aya nu ledug dina rungkun cau sarta loba sisit lauk anu narapel kana tangkal cau. Jeung di dinya aya dudukui samak ditulisan ku ngaran Karmin. Tah dudukuina ieu cek hansip. Ku siwel ngabijilkeun dudukui samak nu ditilepkeun tina jeroeun bajuna. Atuh meuni kakerot Mang Seno sabab barang breh ge geus sidik kana dudukui anakna sok dipake unggal poe. Astagfirullahalazim, ngerakeun si Karminya. Mang Seno kekerot nahan amarah. Era pacampur jeung jengkel kop kana dudukui. Tuluy diilik ka nu leuwih taliti tetela dudukui si Karmin. Tak kitu maksudna Mang, cek hansip. Urmi, sina ka dieu si Karmin. Mang Seno nyentak ka pamajikanana, sora ngageter bakat ku ambek. Atuh Bi Urmi ge paramitra reuwaseun pisan. Harita teh paramitra Bi Urmi reuwas terus ngojengkang ka pawon. Manehna rek ngageroan anu jadi anakna. Memang kareuwasna luar biasa kulantaran wayah kiwa wayah kitu geus didatangan ku hansip, bari manehna ngadenge yen urusan si Karmin kitu jeung urusan lauk mas kitu. Teu kungsi lila Bi Urmi geus datang deui dibarengan ku si Karmin anu ngeluk tungkul beungeutna pias. Diuk Karmin, cek ge Karmin diuk. Teu wani cengkat siga bueuk meunang mabuk. Karmin. Lan. Ari kuring Pak. Ieu dudukui jadi turu jalan. Nu akhirna hasip, hansip jeung badegan Haji Manan. Nu katelah Kang Udung anyog ka dieu. Ari maksudna tayalian rek nyusul bangsat lauk nu geus kumawani ngalalauk di balong. Cing jawab ku maneh. Nanya maneh ngalalauk ti balong Haji Manan. Karmin teu nemalan jajantungna ratu. Jawab sia Karmin. Mang Seno nyemak ngambek. Henteu Pak. Henteu, henteu. Ari ieu duduk usaha bet aya di sisi balong. Kabawa angin meureun Pak. Balat sia. Pira aku kabawa angin los-los ka sisi balong. Pancek maneh ge cenah balik teh. Ka jalan tonyong pira aku los-los ka balong Haji Manan. Jeung di kamari ieu teu aya angin gede pan sia. Karmin teu ngomong deui. Ayo aku di mana ieu asalna? Mang Seno ngasongkeun dudukui kana irung Karmin tina awahing ku amek. Teu rumasa Pak. Teu rumasa, teu rumasa. Teu rumasa naon? Teu rumasa maling lauk Haji Manan. Tapi ieu buktina, hansip mawa dudukui maneh ka dieu. Jeung nadi aya saksi nu manggihan maneh ngajingjing lauk ti balong Haji Manan. Teu mah ngaliwat Pak. Ngaliwat kumaha? Kamari nyebutkeun ka jalan tonyong. Tapi ayeuna kitu rek ngabohong sia ka kolotnya. Hayang dikieu sia. Mang Seno cengkat kep nyekel ceuri Karmin. Tuluy digoengkeun bari ti pepereket bakat ku gemes atuh geus puguh si Karmin meuni muringis. Awakna melenting. Ampun Pak, Pak ampun Pak ampun. Rek ngaku sia mah. Rumasa Pak, rumasa. Si Karmin kapaksa ngaku. Sabab sieun ku bapana nu bener-bener ambekeun pisan. Goblok sia. Nyerakeun pisan ka kolot teh deuleu. Dikukut, dilelemut, dipiara, dibubut, dibubudak, dididik, dikikirik nepi ka jadi anjing. Geus jebrog mopokan waduk sia ha? Ngalah ka saha sia Karmin? Mang Seno meuni kekerot. Panona harita meuni burial buncelik bakat ku ambek ka anakna. Jeung era ku hansip. Atuh biur mege teu wani ngomong ari nempo kitu mah manehna milu ambek ka anakna. Nu geus jelas ngabobodo ka kolot. Mang, tos sakitu cekap lah ulah keras teuing margi tujuan kuring mah lain rek nyiksa jang Karmin. Ceuk hansip leuleuy. Teu tega nempo Karmin dikekesek ku bapana. Tuh mana tuh jang ngerakeun pisan ka kolot teh. Tapi ayeuna mah tos ngangken tos we lah urang badanten anggur mah. Na bade kumaha meres geunana? Hansip tetep leuleuy. Manehna ge ari hatena mah ambek tapi mutuskeun hiji perkara teu cukup ku amarah tapi kudu make aturan. Ayeuna mah kieu we jang Atang mang rumasa salah sarta anak mang geus ngaku kana kasalahanana. Taina mang rek naros ka Ujang na bade dikumahakeun anak mang mangga masrahkeun. Rek kitu rek kieu kumaha beresna rek dihideung rek dibeureum kumaha nyangakeun eta mah. Mang manyangakeun beuheung teuk-teukeun suku genteng belokeun ceuk paribasana. Nyangakeun Mang Seno neuteub ka udung anu diteuteup kalah ngareret ka hansip. Oh, kieu we tuh Mang Seno, tadi kuring geus asak badami jeung Haji Manan, mun Karmin teu ngaku kapaksa rek dilaporkeun kan wajib. Tapi lamun Karmin ngaku urang rengsekeun sacara kakulawargaan tak kitu amanat Haji Manan teh. Nya tapi Mang teh bingung nah kudu kumaha ngawarasi Karmin. Da puguh matak jengkel jang kajadian kitu geus lain sakali dua kali. Cing kudu kumaha jang Atang. Ai urusan ngawarah Karmin mah nyangakeun we ka Mang. Ngan urusan sareng Haji Manan langkung sae gentosan we ku artos. Sarta ku Mamang kedah diwawadianan sangkan Karmin ulah sakali-kali deui milampah kalakuan kitu. Nya syukur atuh ari kitu mah. Keun rek digantian ku duit tapi rek direken sabaraha lauk ti Ujang. Eta jang Karmin meunang sabaraha kiloeun laukna? Sabaraha kiloeun kira-kirana Urmi? Laukna sabaraha kilo kira-kirana? Mang Seno ngareret ka pamajikanana. Teuing sabaraha kiloeun da teu bisa naksir kuring mah. Ngan mun ditanya bilangan mah babari kabehna teh aya 12. Nu opat digoreng sore sarta geus beak sesana keur dipinang tuh di pawon aya. 12 mun sakilo. Opat ge kira-kira 3 kiloeun. Mun sakilo 3 4 kiloeun. Cing ditaksir sabaraha kilo jang? Mang Seno neuteup ka hansip. Atuh ujieun 4 kilo we Mang. Hargana sabaraha? Duh kada udung nu apaleun mah. Hansip nunjuk ka udung. 1.500 sakilo Mang. Oh, jadi kitu jadi 6 ribueun meureun nya. Duh. Jajan teh gede teuing ieu tapi teu nanaonkeun rek dibayar ku kuring. Ceuk Mang Seno bari cengkat rek nyokot duit ka kamar tapi Bi Urmi megat bari nyarita. Duit teh ngan sakitu-kituna pira aku rek dibikeun. Mangkaning geus janji ka tukang kredit poe ieu rek dilunasan. Keun bae tukang kredit mah urang badamian engke. Kajeun atuh tapi kade ulah dibeakeun kabeh. Bi Urmi hariwang. Bisi duit beak kabeh da puguh loga kabutuh. Mang Seno teu nemalan manehna teu mikirkeun naon-naon. Nu penting mah urusan jeung Haji Manan kudu beres harita, wiwirang kudu katebus. Teu kungsi lila parawargi sadaya Mang Seno geus ngepeul duit. Song dibikeun ka hansip bari nyarita Daryanaker. Jang Atang, ieu mah ngaluarkeun duit 6.000 perak. Lain meuli lauk ieu mah, lain mayar denda, oge lain mayar kredit. Tapi ieu mah minangka hiji syarat pikeun ngarengsekeun pasualan jeung Haji Manan. Muga-muga ku duit sakieu sagala urusan dianggap rengse. Ceuk paribasana ulah aya tunggul sirungan, ulah aya gantar kakaitan, ulah aya cutang supaan, ulah rek dipanjangkeun. Mangucap nuhun ka Ujang jeung Haji Manan nu adil jeung bijaksana. Kop ampihan tah tepikeun ka Haji Manan sarta hampura kitunya bejakeun ti Mang. Kaharti Mang keun ku kuring rek ditepikeun ka Haji Manan. Tapi omat Jang Karmin kudu dipapatahan. Ulah sakali-kali deui kitu sabab mun kapanggih sakali deui kapaksa rek dilaporkeun ka nu wajib. Keun tanggung jawab Mang Jang. Nuhun kitu Mang, permios Mang. Hansip cengkat bari amitan song ngajak sasalaman. Ku Mang Seno ditampanan sanggeus sarerea sasalaman hansip jeung Udung barali meningingking. Sedeng Karmin meni ngahuleng samar polah jeung samarampa. Harita Mang Seno jeung Bi Urmi meni ngahuleng. Asa dina pangimpian cacakan mun teu inget ka anak mah buah geus ditampiling nya-nyaan Karmin teh. Mang Seno asa diwiwirang ku nu jadi anak, asa ditaranyangan di jero pasar. Sanggeus rada lila pok Mang Seno nyarita deui. Karmin? Ieu Pak. Sia geus ngawiwirang ka kolot ditambah ku ngarugikeun. Sabab duit ladang hayam keur mayar kredit ludes dipake ngagantian ka Haji Manan. Taina bapa rek nagih janji, sabab peuting tadi maneh geus kecap udal, geus kedal ucap. Rek sanggup migawe naon bae mun maneh milampah salah. Taina maneh kudu ngajalankeun hukuman ti bapa. Ampun Pak, kuring mah tarima salah we. Teu cukup ku nyebut ampun, si anu salah kudu dihukum. Hampura we tuh Pak. Teu bisa. Maneh kudu nebus kasalahan. Kudu wani tanggung jawab teu meunang sangeunahna nyarita. Yeuh maneh teh lalaki kudu wani berbuat, kudu wani bertanggung jawab. Di mana manehna maneh berbuat kudu wani tanggung jawabna. Ta eta hiji lalaki. Ayeuna maneh kudu ngajalankeun hukuman. Carana kudu ngarit 10 tanggungan keur maraban sapi. Tu aritna geus meunang ngasah. Haydit. Cek Mang Seno bari nunjuk kana arit. Nu nyelap dina bilik atuh meuni hauleng Karmin teh da puguh biasana mah ngarit teh sok sahayuna. Tara dipatok. Ari ayeuna manehna kudu ngarit 10 tanggungan. Muni 10 tanggungan Pak, ulah nawar ieu mah lain jual beuli. Jeung geus haydit. Kudu meunang buru-buru. Sina dahar heula atuh bapana. Bi Urmi nimbrung montong ke balikna ngarah ponyo. Karmin teu nemalan para mitra. Manehna kapaksa ngagugu kana parentah bapana. Jerut turun kaburuan leos ka pipir. Kop kana arit kencling indit rek ngarit jarami keur parab sapi. Saja jalan mikir bari ngajingjing arit hatena panas jajantung naratu. Rem cados ya. Make tinggalin atuh sia teh duduk kuy teh. Jadi we katoh ya dicarekan aing ku bapa. Duh. Harianeun sia duduk kuy mending ngalajokeun pisan ka aing. Ngagubruskeun sia mah ka aing teh duduk kuy. Cek Karmin. Gegelendeng kana duduk kuy manehna inget deui ayeuna mah. Harita basa meunang lauk anu beureum laukna ngadupak kana duduk kuy, anu satuluyna duduk kuy dilaan dituna hareupeunana. Ari balik teu kabawa nu akhirna mah jadi panyakit. Serog ka sisi sawah Karmin mureleng kana jarami nu harejo. Tapi hanya kal pare can dibuatan ret kakenca ret kakatuhu. Breh dilebak anu keur panen atuh gancang disampeurkeun. Menta jaramina Mang, sanggeus tepi ka nu dijugjug. Kop wae tapi bantuan heula ye ngakutan pare ka saung. Jawab nu boga sawah bari nunjuk kana pare nu ngayang di tengahan. Heukeun geus meunang satanggungan. Karmin teu mikir deui gabras-gabras ngarit nepi ka meunang satanggungan. Sanggeus rengse meungkeut tuluy nyumponan jangjina mantuan ngakut pare ka saung, tapi ukur sabalikan leos balik. Kocapkeun Mang Seno jeung pamajikanana saditinggalkeun ku Karmin ka sawah. Duanana hoghag parebut pamadegan. Bi Urmi teu satuju mun dua anakna dihukum ku cara kitu. Tapi Mang Seno keukeuh. Rek ngawarah nu jadi anak sangkan teu ngarunyak teuing. Yeuh manehna. Mun anak urang teu diwarah kitu moal aya robahna. Geus bukti manehna kalakuanana bandel jeung bengal di bangor. Jadi mun teu diwarah ku urang, salah keneh urang teh sabab ngawarah jeung ngadidik anak teh kawajiban nu jadi indung bapana. Tah ku lantaran kitu ulah rek ngahalang-halang, da kami ge nyaah ka anak teh. Nya nyaah ka anak kitu peta meuni tega nyiksa. Lain tega. Lain tega nyiksa ieu mah lain. Tapi mun teu kitu moal mikir engkena bakal ngeunaheun. Ayeuna makeun we antep nepi ka mana kataatan kanu jadi kolot. Tah kitu. Da kami ge atuh mun teu nyaah ka anak mah geus we meureun dikumaha meureun tadi teh. Da mun ngagugu nafsu mah hayang nyiksa nepi ka ngajoprak. Tapi disiksa kitu da moal bener paling ge beuki balawang budak teh. Waktosna CF di para mitra. Duh.